teuing we kieu nya. Jebek lohornya. Hujan jika nama itu. Tapi da nilai 6 kieu langit. Coba jualan acan hiji acan bulan ayeuna geura duh aing mah. Dieu. Nah emang kudu ngeluarkan sabaraha unit. Pokona mah Pak Dedi aing dina nu kieu sebanyak-banyaknya pokona mah. Ulah sampai ke tujuanan. Jadi dapat bonus gitu. Nah eta kana teh live no. Yalah panas kena itu. Kade bisi kenokos kamari Iya, kamari ieu. Kopi. Bobik, atas di mana ieu? Jalan-jalan we. Bos. Alhamdulillah. Raos saya kieu ya. Ya saya Tegawe di. minggu pan ayeuna mah Bobik. Kieu ya kopi ya. Kalau uing euy. Butuheun tambahan tuker tambah motor, boga henteu? Oh. Aya tuker tambah mah emang hoyong motor naon gitu ah. Lah biasa we metik aya non we eta. Oh, suun masalah motor nu kitu mah hoyong beat tukar itu pecek nu kitu ge aya gitu. Sok. Lamun ayeuna nambah kana beat sabaraha ieu motorna? Atawa kana NMAX lah, berada gaya ya, berada gagah soalnya ya awak badag mah kudu kana NMAX nu rada badag soalnya ya gaya meureun. Gampil eta mah. Perkawis nambi namanya, tapi abi hoyong ningali heula motorna, wios. Oh, aya motorna mah tenang jeung nambahan jeung DP-na mah lah. Heeh, Jik. Burukeun bawa motorna ka dieu geura ya. Moal jeung mah mawana? Anjing sorangan we atuh naha. Urang sorangan atuh nya. Heeh, Jung. Sok. Mong di Dia dieu ka motorna ah. Heeh, sok. Buru. Nah, ieu Lutfi ya jeung DP-na ieu. Ayo sabaraha ieu? Oke. Sabaraha nambahna ieu? Kana NMAX. Oh, saya mah petot kieu Mang Lutfi naik payu. Peser atuh ku abi goceng keur ngalah urang. Yo, Ceng. lain ieu ke bisa ngan tuh da ieu mah teuing dijualna ge sabaraha. Kumaha mah hayang kana NMAX waduh aing mah. Duh, sabaranya bingung. Ya nya sabaraha? Ieu da motor nangan aya ieu ieu jeung DP teh ieu. Sabaraha ieu nambah kana NMAX ieu? Aduh. Tiasa ieu diical ngan ai perkawis DP mah duka ieu. Mendingan ical we heula nya. Motor ieu na ge Ical motor apa, saya Bi? DP habikeun. Oh, ical heula ieu ku abi. Mohon ical heula. Yang ngesok aku abi di peser 5.000 tak dikilokeun ya. Naon mana budak leutik pipileun ka ngahina deui. Dijual 5.000 dirongsokeun. Jangan panggil aku anak kecil paman. Ngesok alupi beli we 2.000 mah. Pakai si durung ke dulu. Anjing, naon nu dirasa eta budak leutik hayang diwelkeun ku aing.